Waalaikumsalam. Kamu ke kalangan pidana. Di mana? Di sini. Telah menginginkan kehadiran kita semua dan alhamdulillah warga masyarakat khususnya kampung Lebak Muncang pastiasa kehadiran panggilna sahabat dia suatu hajat hari sohib tekan wene hajat jadi antara ulang dia numpang lobakna numpang nah ini juga ibadah lantaran pada umumnya dia kagaliban kebiasaan nubutuh sok modal nubutuh sok merjuangkeun yang itu sok usaha akhirnya datang aja tidak disembarang dudukeun sehingga sampai di apa subuhan jamuan saayana ieu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sing dijadikeun saksi di yaumul kiamat sehingga sampai bisa nyapaatan ka urang sararea atas urang dudukna calikna dina ieu pertempatan di masjid anu mulia di majlis anu agung di majlis anu mana pasti dihadiri para aulia para sholihin bahkan bukan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sababia wasilah urang ngawaskeun tadi pertami tawasul jelas ka para aulia ka para sholihin bahkan ka kanjeng Nabi terus dilanjutkeun sholawat agungkeun membesarkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangtu jeung yakin ahlus sunnah wal jamaah di mana urang macakeun ngaoskeun sholawat kata Nabi mana ibna para aulia utamina Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sebagian ulama meyakini bagian daripada ahli sunnah wal jamaah itu dihadiri oleh para aulia, oleh para sholihin, tentunya dengan kehadiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disiplin di dalam bersolawat itu penting. Seperti alhamdulillah tadi ningali dia terlihat dengan mata kedua saya sendiri bahwa dia masih keneh nganggo sholawat anu bener-bener ngorok, bener-bener api, bener-bener takdim, bener-bener takrim, bener-bener beradab. Karena desa alim membaca sholawat itu seueur diguduyonkeun baik dengan cara yang diyakini atau tidak, tetap saja ketika ada hal-hal yang kurang beradab, hal-hal kurang beretika itu mesti dihindari. Apalagi zaman ayeuna kan setidaknya kurang generasi ke depan pasti meninggalkan jejak, meninggalkan asar, meninggalkan tapak tilas sahanu arek memperjuangkeun keagungan Rasul, sahanu arek ngeraskeun perjuangan Rasul, utamina si Rasul, siaroh perjalanan cara pandang kehidupan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun lain budak generasi urang kapayeun. Oleh karena itu buatlah satu contoh yang baik di mana ada majelis taklim, di situ dibanyakan sholawat, kita harus benar-benar adri ngucap Sunda semua, kena benar-benar takdim, kena benar-benar rangkup rauk bahasa Sunda teh naon nah leuwih pantes lah gitu. Jadi seakan-akan
di mana sholawat dibaca, maka yakinilah bahwa Kangjeng Rasul itu hadir di depan kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga ada satu sejarah, ada satu riwayat di mana pada pembuktian sholawat itu begitu agung, upami terlepat di daerah masih daerah Bogor, tepatnya di Cibedug, tapi lokasinya itu biasa memukakan karena jadi riwayat di jalmi anu kantos mawas di bagian wilayah tersebut. Saurna di daerah dinya seketika di mana diayatkeun tawasul berbacaan sholawat seperti tadi menggema-gema, setiap jalmi setiap diayatkeun dina riungan eta per minggu minimal 3-4 jalmi aya wae anu pingsan. Dalam arti lebet kadinya langsung geledag, setelah sembuh ditanya, ditaros, mang ieu kunaon asal muasalna, amang langsung kadinya gugrag. Minggu itu si anu, minggu itu si fulan, minggu itu si fulan. Sami sadayana berbicara dengan kenyataan, artinya lain berarti firasat rumpul, tapi dengan mata sendiri bahwa ketika semua menyatakan kurang abdi digeledag karena ningali cahaya begitu menggebu-gebu sehingga sampai hilanglah mata akal sehat ulang. Jadi gitu. Sadayana eta ditaroseh kitu sadayana. Ternyata itulah satu keagungan cahaya bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana khusus hadir di majelis ieu Allah Subhanahu wa taala diangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala, nu taat sing langkung taat, nu can taat sing gerah-gerah kana taat, nu masih kene maksiat sing sadar kana taat, nu can eling-eling kene urang doakeun sing gerah-gering. Mudah-mudahan sebab dihadiri ku pangarsa guru urang sarerea tos hadir kesempatan malam ieu urang sarerea munajat ka Allah Subhanahu wa taala ngadorong kana pangabutuh cek tadi oge ieu teh nu butuh nama ieu nu boga imah. Tapi yakin teu kosong tina pangabutuh nu hadir di dieu pasti loba pangabutuh ieu. Nah, pertama abdi rek ngatur ulang. Pertama doa urang sanggakeun ka guru urang tos hadir di depan mata kita sendiri, terlihat oleh kita sendiri kesehatannya, roh jasmani dan rohani dan jasmanina. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akhirna dina kesempatan ieu sing ditambih-tambih yuswangan paus, barokah barokah ilmu, barokah rezeki, barokah para putra putrina sing dijalankeun para putra putri anu saroleh jeung sarolehat, ahli ilmu, ahli Quran, ahli Allah, ahli cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon sababna? Sabab biasana generasi ke generasi nu bakal majukeun agama teh teu aya deui dua ti jelema nu kudu ngaji. Moal bisa agama diurus ku jelema nu teu ngaji. Jelema pasti jadi bahan kaharupna eta bakal jadi pemimpin rek sahabat. Karena sebagian ulama cilakana jelema teu kudu ningali kaharup tapi tingali pada masa ayeuna saha nu arek ngabadikeun. Pada intina pada artina lamun ayeuna budak ngarorakna remajana budak lalu ti generasi teu arareutreun pasti dunia ge teu kudu ditoongan kaharup hancur. Nah seperti itu. Karena kunaon doa make sok dideulakeun ka alim ulama, naon doa pangna sok diutamakeun ka kiai heula, lain cenah RT heula, pan jadi mungkin aya RT dia juru. Nyarong RT, mudah-mudahan RT sing panjang umur dan riweuh RT mah mun dilemur oh RT riweuh. RT mah gaji leutik kadang teu digaji, tapi pang riweuhna hampir 11-12 tajung kiai mah RT mah dua nana tara digararaji gitu, tapi loba dibutuhkeun kami hampir disadekeun ka RT mun teu ka RT ka kiai, tapi rata-ratana eta jelema pada umumna rek di kampung mana nya eta kitu hungkul. Jadi anggapanana urang teh rasa aya kiaian, rasa aya RT-an tapi tara diperhatikeun. Tah utamana dina eta doa maka urang teu bisa ngamalikeun jasa, teu bisa ngamalikeun sesuatu nu geus dikorbankeun ku beliau para alim ulama, para kiai. Oleh karena itu doa panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala wajib diheulakeun sanggeus tawasul, sanggeus ka aulia, pokokna ka Kangjeng Rasul, istilahna menta ka Allah munajat tah heulakeun para alim ulama. Karena alim ulama ieu penting ku urang diperhatikeun dina sagala rupana, lain perhatikeun tina masalah kasabna, lain merhatikeun dina masalah tuangna, lain merhatikeun dina masalah maisahna, usaha dan lain sebagainya. Justru dirina oge dirina ge diperhatikeun ku urang, maka jadi rahmat, maka jadi magfirah, maka jadi ampunan ti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengungkapkan nyarioskeun
man nadoro ila wajhil alim nadrotan papariha biha khalaqallahu min tilka nadroh malakan yastaghfiru ila yaumil qiyamah. Nah, terus teman santri kira-kira gimana santri umurnya pira bude pemilihan mungkin ya teman karena sampai tulisannya kirang langkung nepi hartoseunana sahabae man nadoro ila wajhil alim sahabae nu ningali pamunteuna jelema alim. Alim ulama kiai mengusum ayeuna mun disebutna kabeh di rumah abdullah, kabeh di rumah syekh, kabeh di rumah sok disebat lagi ubah dan lain sebagainya. Jalmi nu ningali kiai nadrotan papariha biha tapi pandanganana ka ade, ditong pandangan sini. Ieu model-model abang kade tah ulah sini sih pandangan. Pandanganan nadrotan papariha biha. Setelah dipandangkan kedua mata ini ke mukanya kiai, ke mukanya alim ulama, maka jol dina hate, umbu dina hate, rasa senang, rasa bahagia, muncul urang teh mah teu aya beban, eueuh sinis, eueuh hasud, komo dolim, enak. Jadi seakan-akan tidak ada terikat hal sesuatu yang dijadikan penyakit di dalam hati. Kan biasanya gitu, pandangan itu kan rupa-rupa. Sama anu can kararawin pasti pandangan terhadap wanita, jangankan terhadap wanita. Terkadang mandang ka jelema nu biasa itu masih dalam tanda kutip atau tanda tanya. Amang nanya terkadang itu saha wow, itu saha reka mana, komo lamun ka awewe itu saha kok gelis, sana jangan tergelis itu saha kok goreng-goreng teuing biasana seperti itu. Makanya rupa-rupa pandangan teh tadi dijelaskeun tukang jeung nabi, ku sabab jelema mah kabeh kitu zaman baheula, nepi ka ayeuna tabiatna rata kitu. Jalmi mah rata, basariah mah sadayana ge kitu, ti Rasul oge kitu basariah mah. Cuman bedana Rasul itu adalah lamun cek maaf hampura lamun istilah ieu awon tong diangenya nanging abdi kanggo ngalancarkeun ayeuna istilah cetakan lah seakan-akan bentenna urang jeung kangjeng Nabi teh tina cetakan cina kaluaran seperti urang jeung wali teh sacetakan tapi jeung Nabi mah beda urang jeung para solihin sacetakan jeung Nabi mah beda maka teu bisa diakurkeun sahabae jami jeung Nabi boro-boro jeung jami jeung malaikat mah bisa ngamulyaan kaluhan mulyana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi ayeuna naroskeun jeung malaikat Jibril cenah muliaan saha. Maka dijawab ku ulama, malaikat Jibril jeung Kangjeng Nabi tong ngabayangkeun mulia dirina, tong ngabayangkeun mulia keadaanana. Jeung sendalna malaikat Jibril jeung sendalna Rasul masih tetep muliaan kene sendalna Rasul. Kunaon pangna kitu sebab sendalna Kangjeng Nabi anu kantos dicanak langsung berhadapan tanpa sehelai apapun yang menghalangi antara diri Kangjeng Nabi jeung Allah Subhanahu wa taala. Sementara Jibril waktu itu nganterna waktu Isra dan Mi'raj dugikeun ka mana? Sampaikan cek malaikat Jibril, silahkan ya Rasul, ya Nabi Allah, Anda lanjutkan karena dibatas ieu ketika orang memaksakan hancur lebur malaikat Jibril. Oleh karena itu sendalna jeung Jibril masih tetap muliaan kene sendalna daripada Jibril. Oleh karena itu urang sadayana tetap basariah jeung Kangjeng Nabi mah nu diartikeun Rasul leueut, urang ge ngaleut. Rasul barang tuang, urang ge barang tuang. Rasul nikah, urang ge kan nikah. Sehingga sampaikan nikah urang mah terkadang mabet-mabetkeun carita-caritaan Rasul. Berpayung hitam terkadang ka Rasul. Sunat cina urang nyanu. Terkadang dimimitian ti awal lagi sunat kawin. Kawin pertama mah aya nu wajib, aya nu sunat, bahkan aya nu haram. Ieu nu geus ngajual atas nama Rasul nyebutkeun sunnah. Ya nu dampakna bakal jadi malapetaka. Ulah eta mah lain sunnah nu kitu menjadi fitnah bahaya. Sebenarnya aya nama kitu sunnahna nya nu mah maaf ieu ka mana-mana nya ngaos soalna ari ngaos abdi. Lain ngaos ieu maksudna obrolan yang sekiranya aya manfaatna insyaallah tiasa dicanak. Sakirana tidak ada manfaat sareng faedahna hapunten dasim abdi masih kena tetap belajar hingga sampai liang lahat atanapi hingga sampai mati abdi masih kena tetap diajarkan ngaos walaupun kasebatkeunna keluarga di dieu aya disimpen di pasantren abdi tapi tetap abdi belajar sambil mengajar walaupun pendidikan abdi sebatas kemampuan dengan apa adanya tapi nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala amalan ilmu naon wae nu dihasilkeun tina pengalaman abdi sing ditambih-tambih kabarokahan sing ditambih-tambih istiqomah ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti kembali deui bahwa Rasul itu hanya sifatan yang dibedakan. Basariah nama sami tetap. Oleh karena itu, urang sadayana ketika memandang siapapun
di dalam hadis Rasul itu kan masih kan tetap pikiran yang seperti tadi. Nadrotan papariha biha nu dianjurkeun nu jadi mata nu jadi sebab turunna rahmat ka urang dina hadis eta teh nadrotan papariha biha pandangan Anda pandangan amang teh kudu menggembirakan hati, senang hati, indah, nyaman, regreg ningali saha ningali kiai. Kemudian ketika mata orang dipandangkan diningalikeun ka kiai kamu kana kiai khalaqallahu min tilkan nadroh malakan dirupakeun wujud malaikat. Kemudian malaikat itu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala saat ketika memandang syaratna pandangan kita ditanamkan di hati, muncul di hati kegembiraan, kesenangan, maka Allah ngutus malaikat tujuanna yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Malaikat mau petot-petot mau eureun-eureun satungtung masih keneh mata ieu aya tapakan tilas ningali mukana alim ulama, maka malaikat eta parat dapikeun ka kiamat menta hampura ke urang anu kantos mata ieu ditingalikeun ka alim ulama. Untung teu? Untung, makana insyaallah di dieu aya guru urang, di dieu aya kasepuhan urang, di dieu aya alim ulama urang. Di tadi keneh pandangan amang geus dihampura ku Allah Subhanahu wa taala atas malaikat yang dikirimkan oleh kita semua pada masing-masing. Jadi mun santri hayang boga hodam teu kudu ngawirid bang sebenarnya mah tempo we sakali kiai guru amang, kiai urang, ustad urang, ajengan urang, nu mamatahan urang tinggal sakali ngan saraka kudu bunga. Maka langsung didatangan di hodaman Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat. Tugas na malaikat lamun geus ditugaskeun kitu malaikat mah tara ingkah. Malaikat mah tara ingkah. Mun dititah sujud-sujudkeun ka kiamat can tugaskeun ka Allah terus beda jeung teu lemah. Nah jadi mudah-mudahan pandangan kita yang hadir di kesempatan ieu ku Allah Subhanahu wa taala sing diwujudkeun malaikat nu beribu-ribu menta hampura pikeun urang nepikeun ka yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nempo kiai mah da di RT bener teh Bang. Nempo RT mah can pugu. Aya di RT. RT teh di dieu. Jadi nempo orang alim nu bakal diturunkeun malaikat menta hampura ke jelema anu ningali syaratna senang hate nempo RT can pugu. Pertanyaanna can pugu mah can pugu pandangan ieu senang apa kumaha? Nah eta can pugu maksudna can pugu Allah nurunkeun malaikat jika selama RT na teu alim. Ari RT na alim mah daek ngaji, daek taat, terus daek ibadah sarua bae tong boro-boro RT najan presiden ge daek taat mah dipandang tetep jadi rahmat, tetep jadi hampura ka urang. Jadi didinya man bahasana ge man tidinya teh lain man artina RT, man lain artina amang, man lain artina patani, man saha bae. Rek sugan ti dieu kiai, aya ajengan, aya 10 ajengan siri tutup, siri pandangan kade awal. Jadi tetap siri pandang biasana pan kiai jeung kiai deui, tukang suuk jeung tukang suuk deui. Oleh karena itu didikan ieu teh numpang hese-hesena didikan ke kiai jeung kiai deui. Kiai jeung kiai deui kang mandang ku mandangna, pantrana maleng saeutik ka teh teh. Lawan kamari mah robak mante ka dewe. Ayeuna cenah kasih eta, pan amat kok. Rata-rata seperti itu. Nah, mudah-mudahan moal aya sebenarnya mah. Iya, moal kan rata-rata eta jadi penyakit. Dan ketika aya mudah-mudahan kiai urang sinrarukeun nepikeun ka kiai. Sebab ketika puncerna, ketika pemimpinna teu araradi, pemimpinna pada arah rasul, pemimpinna teu araraku rek dibawa ka mana umat ieu. Dan mudah-mudahan guru urang sajaba ti kudu panjang umur, sajaba ti kudu berkah sagalana, sing boga hate anu bener-bener hate tawado, rendah diri sarendah-rendahna, agung ku ilmu nepikeun ka yaumul qiyamah sehingga sampai urang kabawakeun salamat ku jalan leka sepak terjang perilaku ibadah berakhlak ka Allah melalui syariat baginda Nabi nu dicana ku alim ulama guru urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin sadayana masih kena doa eta teh sambil satengah jam. Terus ya. Dina acara bagian terakhir ya teh ya. Acara bagian terakhir teh teu aya deui biasana acara terakhir mah doa. Nah kita karak doa mudah-mudahan karak hiji doa teh alim ulama. Makana keuntungan keur urang selama ayeuna selama zaman sekalipun zaman ieu saur Kangjeng Nabi la ya'ti alaikum zamanun illa ladzi fihi bahasana syarrun Pak. Moal datang zaman, moal kamasakan, budak aman, najan ku aman ke hareup na zaman ieu dipaju, disorang kecuali zaman bakal hidup sa. Eta teh kata-kata baginda Nabi zaman tahu berapa abad ka tukang.
Lamun nyarita Kangjeng Nabi zaman abad berapa abad katukan, berarti ayeuna aya geus ruksak. Kaharep na bikin ruksak lain maka kami bikin halus. Oleh karena itu ketika generasi teu disaring ku agama, teu dijaring ku akhlak, teu dijaring ku adab, hancur pasti. Nu rugi saha? Nu rugi amang nu baroga budak. Budak macan kubuh rugi. Nah make can kubuh rugi budak terkadang budak teu dididik, budak engke nalika dihisab, nalika dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala, nalika budak engke dikanarakakeun teh budak teu ngahujat. Abdi teu daek ngaji, lain abdi teu daek. Abdi cilaka sabab teu ibadah, lain abdi Gusti penyebabna mah tuh kolot urang. Nu keur engklak-engklakan, nu keur ucang-ucang ange di surga, anu keur genah-genah di surga, manehna mah baheula ibadah, maca Quran, taat, abdi ulin ka jalan teh dicaram, dicarek mah dicarek tapi tara digebug mah digebugan ukur sakali-kali mah disingsieunan nepikeun ka diancam rek di penjara, tapi tetep sifat budak waktu harita abdi masih keneh teu sieun ku Allah teh karena ku pendidikan heula terlalu ngabiasakeun tina adat-adat abdi sehingga sampai lapor akhlak abdi teu kaurus teu karawat. Ibnu Hisam disejarahkeun ulama ahli tasawuf ahli ibadah zaman kapungkur mungkin ratusan tahun dah umur baheula mah bedana jeung ayeuna sok pararanyang. Namina teh Ibnu Hisam teh ahli tasawuf, ahli ibadah, beurang dijadikeun waktuna puasa, ngosongan beuteung peuting dijadikeun waktuna salat, pikeun munajat ka Allah Subhanahu wa taala, taqarrub semakin dekat. Namina teh saha aman? Ibnu Hisam. Ibnu Hisam hal ibadah sehingga sampai meyakinkan dina hatena bahwa urang geus pasti dicap jadi pecinta Allah Subhanahu wa taala. Urang geus yakin cek Ibnu Hisam pasti termasuk golongan orang anu paling super di sisi Allah Subhanahu wa taala. Urang pasti yakin, ngayakinkeun seyakin-yakinna urang pasti dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Naon sebab urang taat ka Allah, taat ka Allah, beurang ngosongan beuteung diaktikeun puasa, penting salat tahajud munajat ka Allah Subhanahu wa taala sagala rupa ibadah. Yakin eta Ibnu Hisam cek diri manehnana bakal aya di sisi Allah, bakal aya catatan jadi hamba Allah, bakal jadi catatan orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu ketika tengah puting Ibnu Hisam keluar. Kan baheula mau upami kacai teh meureun sugan beda jeung orang kampung mana teh Lebak Muncang. Orang kampung Lebak Muncang malah arek salat tengah peuting nu sok salat ieu teh nya. Nu sok ibadah tengah peuting nu sok ibadah. Ieu sok nyararing tengah peuting ieu beungeut-beungeut percaya nyararing hungkul tengah peuting. Kaciri ieu dampak ieu sok tengah peuting yakin ieu sok nyararing. Kan rupa-rupa tujuan anu hayang ti hungkul. Kadang-kadang ngariksakeun WhatsApp gitu. Facebookan can dibalas komenana rupa. Ieu muka-muka nu sok nyararing tengah peuting terkadang teu nyaring-nyaring peuting masih budang bergadang. Ya, biasanya sama budak ngorak anu aja artinya nu jomblo gitu lah. Arek naon penting itu mah. Da waktu penting jeung waktu heurang berbeda tetep. Beurang dijadikeun penting dijadikeun beurang eta jelema jomblo saumur umur. Dari waktu nawas apa tengah penting jeung awewe mah. Lamun nya najatnya was apa jeung awewe na daek eta saluana berarti jelema teh. Zaman kapungkur kaluarna ulama rek ngambil wudhu teh jarak antara bumi sareng tempat anu rek dicanak caina mungkin sumur lebih ayeuna mah pan imah hampir rata-rata tong boro di tengah imah, tong boro di jero imah. Terkadang WC teh kamar 5 WC na ge 5 di kamar geus masing-masing aya WC-an. Jadi geunah eta mah kamar teh tempat HS ya, tempat sare di dinya ya, tempat nyipi dinya ka tempat-tempat modal di dinya. Jadi 5 kamar 5 WC, 5 kamar 5 kamar mandi. Biasanya seperti gitu ya. Tapi setidaknya satu rumah pasti ayahnya bagian toilet, bagian kamar mandi, bagian bak. Ieu mah ulama ieu mah kaluar teh ka sumur. Sehingga begitu keluar waktu harita singkat cerita baik begitu datang keluar teh ningali aya sosok berjelma calik di atas sumur bercicing cang-cang ange ieu. Begitu ningali kaget. Sebab selama beliau mengambil air wudhu ke tempat tersebut belum pernah bertemu dengan siapapun. Naon sababna? Sabab mungkin waktu nabatur sekitar dirinya mah hareres malah loh. Deuh permanehna anak-anak. Ngumpul anu osok nyari di peuting. Lamun ayeuna mah rame pasti ku si Amang di tongkrongan eta sumur. Pake WhatsApp-an biasa. Kaget ningali sosok ke ucang-ucang angin. Begitu ditaros singkat cerita man siapa Anda? Siapa engkau? Hei, Amang saha yeuh? Langsung secara tidak langsung
ngajawab abdi malaikat. Wah kaget sambil bunga. Wah lamun ieu bener malaikat abdi rek langsung cek main anak nanya tentang dirina penstatusan dirina rek kumaha sebab malaikat mah yakin langsung tugasna nyambung ke Allah Subhanahu wa taala tanpa hijab saat ketika diutus. Pan urang mah beureum sadaya malaikat mah aya utus. Beda jeung jelema mah kan kadang-kadang hampir diutusanana ngalepot. Ayeuna urang diparintakeun kita taat lobana mah maksiat. Malaikat mah lamun geus hiji a mun b urang mah diperintah hiji a pindah kana c balik deui kana b lah. Redok disebutkan gitu mah. Tapi ketika ditaruh saha anjeun abdi malaikat. Oh malaikat. Kaleresan lamun kitu mah. Abdi rek naros malaikat. Nuhun mangga. Naon pertanyaan Anda? Pertama nu rek ditanyakeun eta Anda anjeun mawa naon ya malaikat? Saya ini bawa buku untuk malaikat. Kok kana kitu nya kana buku. Lalu kemudian untuk apa buku itu dibawa? Buku ini untuk mencatat pecinta-pecinta Allah yang tercatat di sini, maka itu dimasukkan kepada kategori hamba Allah yang akan diterima amal ibadahnya dan akan disimpan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bunga, Ibnu Hisam bunga pasti aing aya di jero cenah kalahumah ge sebab dirina sadar bahwa sok nyaring ti penting, bahwa puasa durang dilakukan geus mang puluh-puluhan mungkin ratusan tahun. Akhirnya dilanjutkan kisah tersebut, dialog saling bertanya antara malaikat dan Ibnu Hisam, ulama ahli tasawuf. Ya malaikat, andai kata betul catatan itu buku untuk mencatat pecinta Allah, nama-nama pecinta Allah, tolong carikan di mana posisi namaku tercatat di buku itu. Dan malaikat sia di bang itu mah gampang nyatetkeun oge urang geus dae komoditi mang ukur meureun ningali hukum sia. Lembaran sakumaha eta ribuan lembaran mungkin ditayangan ke malaikat di hiji lembaran nepikeun ka lembaran terakhir ngaranna Ibnu Hasim bin Fulan nepikeun ka bulan tamakana mang din teh perluna didinya mah. Amang teh minimal kudu 7, lain kudu minimal 7. Ieu mah pan urang mah misalkan lah Jeffrey nya Bang Jeffrey itu kaituna bin Bapak Adun kadituna kadang-kadang meong congkok pamacan rupa bisa tinggi aya nu kitu bisa Bang binaon bung cenah era aing mah nyebutkeun bina ge naon urang mah kaopat meong congkok gitu. Nah sabab eta teh aya hikmahna wae ketika luhur orang anu teu bagian artinya bukan orang merupakan orang kiai atau orang yang taat, minimal urang justru kudu ngabalikeun akhlak kolot tina goreng jadi alus. Sangkan kata bawa ke urang, lain keur ngoreksi, cuma ngutik-ngutik ka gorengan kolot lain, justru kudu apal ka eta seperti itu. Maka nu paling terjaga nasabana adalah dia bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para habaib. Eta awal mah seperti itu awal mah. Alhamdulillah abdi ngagaduhan nasab dugikeun ka 24 namanya 24 dudukkan ke 24 dugi maksudnya gitu di antawisnya sementawis abdi memperkenalkan diri bukan sanes balik arek takabur semuanya rek ngungkapkeun keunggulan di antara nasaban ngan bukos bahwa bener penting urang terang nasaban teh di antara eta pasantren abdi teh sanes nami tapi marga ya Kali Songo kunaon pangga disebatkeun bilih aya urang dieu arah ka pantai ka ditu da lalu maka percaya asin kene nyimpang untak ke kampung Cikadu aya pasantren namina Kali Songo gitu. Jadi Kali Songo kunaon eta di ngaranan Kali Songo lain ngaran Kali Songo mah margi di Palabuhan Ratu teh aya utusan Sunan Kalijogo. Utusan Sunan Kalijogo nyata yang abdi disebatna saha Sunan Kalideres. Tah di ditu teh aya nu namina Sunan Kalideres di daerah Palabuhan Ratu teh. Mun jaman kapungkur mah kantos Megawati upami telepat buka menuju jadi presiden, buka menuju hoyong jadi presiden, kantos dongkap kali itu. Kabatur mah rame ngan kadalah Palabuhan mah nya dianggapna biasa-biasa, seueur anu jarah mah ngan cuman tidak seperti para wali-wali anu sanesna. Tah di antawisna kitu tah di abdi ka Sunan Kalideres ka Eyang Kalideres teh eta teh ka dalapan di abdi teh ka dalapan geus nuncap eta dinamian ku abdi pasantren Kali Songo teh kan Songo itu Jawa artinya salapan sebab abdi mah pendidikan pasantren teh ngalogat nang Jawa mah utawi iki begitu teh anu utawi iki itu gitu
Abangnya teh dia kitunya oh sami kan aya nu Sunda aya mang komo di Amerika mamang nulis teh Amerika kalau kan oh lamun aya gitu raya abdi itu raya abdi ayeuna nuju di Mesir ngaos nuju di Mesir mang ngaos nuju di Mesir bah digana amang mah boro-boro cek paribasana ngalogat ngahartikeun oge dina kurang kumaha jadi ngalogatna ti ditu mah ku basa Arab deui di Mesir mah mang itu kan urang mah boro-boro maca etana ge etana gitu tong boro-boro logatna geus juwet makana mudah-mudahan abdi ge nyuhunkeun doa di amang sadayana insyaallah dia termasuk bagian daripada ahli soleh kita lain ngahusnudonkeun lain memang dia ahli soleh nu bisa hadir dina kesempatan di acara kieu moal datang ka dieu lamun lain jelema soleh mudah-mudahan kan anu teu datang ka dieu deui tong disangka tong dituding eta teh soleh si amang mah geus wah dewek kan soleh lain mah nu can datang ka dieu beberapa faktor kemungkinan nu sakit ya sakitna sakit naon gegedena sakit hate biasana kitu teh sakit hate panyakit hate lamun jelema geus panyakit hate hese mang boro-boro dibawa kana tempat model teu kieu mang terkadang dibawa maksiat teh tong ngomongkeun kieu jelema panyakit hate gampang mun dibawa maksiat bohong mang sarua geus boga panyakit hate mah hese jangankan dibawa kahadian dibawa maksiat ge hese hayangna kumaha jelema boga panyakit hate mah terkadang cicing we di imah teu ka ditu teu ka dieu teu ka masjid teu ka madrasah ngahuhuleung we anu kitu jelema stres emang jelema stres moal aya hukuman jelema anu tara pegawai jadi tara ngaji jeung kiai tara datang ka masjid tara datang ka madrasah ari harapan hayang salamet dunia akhirat masyaallah la akhlak katadbir cekang jeung nabi mah la akhlak katadbir ruh akal nu sampurna lamun pek jelema eta teu sadar dirina aya dina posisi maksiat amang keur maksiat nganggap bener eta maksiat ngadalil naon bae dipaksakeun stres mah mun maksiat mah sahade-hade nak jelema berbuat maksiat sadar dina hate sadar diri ulah nyebutkeun maksiat dinasehatan ku batur sia tos teu nyaho sia can puguh buah dewe maksiat ge dirahmati Allah dihampura ku Allah haram jadah nya di mana aya maksiat dihampura ku Allah maksiat mah tetep maksiat mang haram jadah teh lain kasar eta teh kabalikan tina berkah barokah haram teh mah bahasa Arab lah Arab umum tapi nya Arab teh kan aya dua aya fusha ya aya Arab amiyah mah eta nu sok Arab bari sekali eta Arab amiyah disebut Arab pasar aya Arab fusha mah seperti digunakan ulama nyetak-nyetak kitab nyetak-nyetak makalah nyetak-nyetak siar-siar agama itu disebut Arab fusha seimbang jeung Arab Al-Qur'an dina lapadna lain dina ayatna Arab teh aya dua nah jadi bahasa Arab teh aya sabaraha mah aya dua bahasa Arab teh tah jadi katadbir jelema anu berakal mah katadbir pasti sadar saat ketika dirina teh aya dina posisi maksiat teu aya deui jelema nupang minimalna maksiat nu bakal dihampura urang maksiat aya dina kasadaran diri sebab lamun maksiat teu sadar diri tah eta haram jadah artina haram jadah teh haram untung haram ulah haram larangan jada teh kan nambah mang kembali ka si eta jadi si eta mah moal menang panambah artinya moal menang berkah sebab berkah teh jadatul khair jadi sok paribasa haram jadah maksudna mah ditarik keberkahan makanya ketika maksiat selain daripada cikangjing Nabi jelema anu maksiat satu titik kotoran dina hate nancep tek satu maksiat tek ketika orang bermaksiat bertuncal-tuncal artinya beragam seperti maksiat A dilaksanakan maksiat B maksiat C terus maka eta kotoran-kotoran dina hate urang teh eta teh mang jadi nepikeun ka kiru ngibeuhan hate ketika jelema banyak maksiat sakali berbuat maksiat ceuk Kangjeng Nabi dibejakeun satu titik dina hate urang kotoran hate makanya ketika jelema nu candai ka masjid jelema nu candai ka madrasah ulah diloyah-loyah soma dimusuhan karunya eta teh keur gering hate sebab sarul masoib al jahlu fidin mang amang disunahkeun ku Kangjeng Nabi lamun aya nu gering longok mang mun anu maot longok mang nyeri huntu longok ka belek-belek teu pira ku Kangjeng Nabi atina teu pira tah belek mah pan moal nyeri heuh belek mah kedah cileungkul kaluar sunah mang dilongok osok ti dia ngalongok kan gering tara osok ngalongok nu gering anu gering dilongok mang sarul masoib al jahlu fidin ceuk Kangjeng Rasul dibejakeun
musibah bencana numpang gede-gede numpang bahaya numpang kronis numpang paling cilaka-cilakana al jahlupidin bodoh tina agama. Jadi nu kudu dilongok tara ngaraji nyeri huntu. Jadi huntu dilongok adat man. Kamu balik ke mana naon mah? Adat dari buras salah. Tahu sih nggak hilang mereka buras kain. Jadi huntu goblok gitu. Dibawa dia mah serupa-rupa jadi huntu. Makanya sabenerna teu sunah barang bawa itu berkunjung teu sunah. Maka cek Kangjeng Nabi aya istilah ieu Kangjeng Nabi Masya Allah. Bangga sebenarnya di kampung masih ayat yang manjaro aliman duman tulahu Allah ya jannah. Dia lemah nganyang ka kiai. Maka langsung menang jaminan ti Kangjeng Rasul, cek Kangjeng Rasul bahasan domin tulahu Allah ya jannah. Tenang. Jelema anu pernah asup ka kiai, berkunjung ka kiai, tenang urusan jeung Allah mah saya akan menghadapi Allah. Jadi urang teh dijamin ku Kangjeng Rasul, kadang kapan kiai jara silaturahmi datang ka imah kiai. Barang bawa aman. Teu bawa nanaon. Teu mau cau-cau acan. Kok semua nuntun muni. Teu mau nanaon bahasa dengan manjaro jara hungkul berkunjung hungkul rek naon hari amang. Parentah tidinya henteu manjaro terus kemudian summa aya ya takalam teu kitu. Teu sugan terus kudu ngobrol, terus kudu dirinya barang bawa eta mah mutlak jarak. Makana abdi dari hati Yai Haji Sujati Allahumma gfirlahu. Mantena kapungkur bumi nanti lain cara bumi kieu. Bumi nanti aya jojoban. Abdi waktu hari teh sekirana umur dina kelas 5 lah. Kelas 5 SD. Eta sok aya aki-aki nu setiap bakda duhur lah, tos netepan duhur, cicing nepikeun ka asap di balai eta aki. Aki deuk unggal poe kadinya ngaliwatan sugan ngobrol jeung akinya sakali-kali osok ngobrol, ngadon cicing we eta jelema teh. Kadang-kadang osok ngobrol. Teu kitu ku aki geus ilahar tara disuguhan cai, kadang hayang ini mah minta sorangan. Ayeuna mah kapangi. Bener matak akhlakna ulama baheula. Jeung budaya-budaya masyarakat baheula jauh sabodo-bodona. Masyarakat baheula sabodo-bodona patani baheula yakin adabna paling hebat. Beda jeung ayeuna. Zaman ayeuna mah budak ka kiai. Tad udud. Udud tolong mah udud lain tan udud maksudna nyodorkeun. Ieu mah udud. Menta Allahu Akbar. Paling tidak menta seuneu haram jadah. Lain maksudna ustad teu tara barang bere lah. Masya Allah eta teh Allahu Akbar bari barang makruhnya mah. Eta osok di dia aya nu sok menta seuneu ka ustad. Tong dipenta seuneu. Boro-boro dipenta dibere seuneu ge ustad baheula. Amang bere marokona. Matak akhlak baheula, sabodo-bodona, sateu masantren-masantrena, tirueun mang. Naon? Matakan pantes cek ulama, adatus salaf ibadatun. Naon cenah mah? Adatus salaf ibadatun, wa ibadatuna adatun. Cek ulama, kebiasaan masyarakat baheula, kebiasaan tokoh baheula, keseharian perilaku ulama baheula mah ibadatun kabeh jadi ibadah. Amang mah akhlak, amang mah beramal, perilaku amang mah nu jadi ibadah teh ketika sholat. Ketika sholat wajib, ketika sholat sunat nyaduk mah mah tar jadi ibadah. Lempang mah amang mah tar jadi ibadah. Matak cek ulama ada tunda salaf ibadatun perilaku keseharian dina hal naon bae bahkan nepikeun ka mapahna ulama baheula mah jadi ibadah. Kiihna enak asup ka WC-na kabeh jadi ibadah. Mun dipanjangkeun wah terlalu panjang ieu enggak bahas tentang kaituna masalah pasunahatan. Intina ulama baheula mah tara ngantunkeun tara wanieu ningakeun pasunahan nu cukup dikanyaho. Cinta ka Rasul. Asup ka WC make suku kanan, suku ka masjid suku kiri haram jadah lah. Balik masuk ka masjid ngabiasakeun suku kanan, ngasupkeun suku kiri, sadar kaget ngajo ka tukang deui. Istighfar bari hampura na ka Gusti Allah, menta na ka Gusti Allah jiga nu geus berbuat dosa pang gede-gede. Wali mah iki pan wali ieu wali teh wali. Teh wali sangu ieu teh naon. Tapi yakinkeun man setiap jelema mukmin, setiap jelema iman, setiap jelema yakin ka Allah Subhanahu wa taala, tingalikeun geus diinformasikeun ku Allah. Allahu waliyul ladina amanu.
orang-orang nu beriman eta walina Allah. Kan cuma wali kan terbagi. Mun dijelaskeun wali itu aya beberapa macam. Pada intinya setidaknya wali aya wali khas, aya wali am. Urang mah imah wali am, wali umum. Wali umum anu khususna tadi teh diantawisa sebagian adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan ku karomatna urang sih bisa maktantu beliau. Amin ya rabbal alamin. Naon sebab cekang jeung Nabi yasfa'ul yaumil qiyamah. Pertama al-anbiya wal ulama wa syuhada. Tuan Syekh Abdul Qadir menang syafaat sebab bagian daripada ulama, bagian daripada warasatuhu, warasatu pewaris Kangjeng Nabi, yakin warasatuhu pewaris Kangjeng Nabi bakal bisa nyafaatan ka urang sararea. Maka puntangan di dia para kiai, para kesepuhan urang meungpeung aya keneh. Mudah-mudahan syafaat anu bakal didapati ku urang melalui para alim ulama sing bener-bener urang bisa kabawana sebab engke dia mah kiamah aya jelema tukang ibadah, aya jelema ngaku cinta ka Rasul, sholawat dibaca napang talina tapi di dadahan ku Kangjeng Rasul. Sebab dina hatena eueuh bekas tapak cinta ka Rasul. Salat mah dilaksanakeun. Hujahna Rasul abdi geus netepan kos anjeun, abdi geus saum kos anjeun, zakat dikaluarkeun. Jeung Gusti Allah tempo ya Rasul. Ingali ya Muhammad dina hatena dibolekerkeun hatena ucin ka Kanjeng Nabi lapur mah. Dada. Makana abdi ngeun sair, abang pasti ngarti sairna sebab sairna ieu lirikna lirik zaman ayeuna. Demi cintaku padamu. Oh, ngerti ya. Apapun akan kulakukan, walaupun harus berkorban jiwa dan raga. Abang hayangnya jiwa luar apa dalam? Jiwa bagian luar apa dalam? Jiwa mah bagian jero. Jiwa dan raga. Sok bahas we eta lah, eta mah teu Araban. Bari sair lagi sair batur. Nah, tong dilatih mah udah sampai sejam capek lah. Hari ini dia sok nepikeun ka jam sabaraha memang awang kong kieu teh. Hah? Amang kuat ke jam 1. Amang kuat teh. Hayang nanya amang kuat ke jam 1 teh. Lain teh kuat kan. Abi teh kuat. Urang langsung lah. Anu balik deui kana tadi. Jadi Ibnu Hasim seorang ulama, seorang ahli tasawuf di mana beliau itu melakukan dialog dengan malaikat nu hasilna nu tadi teh mah nu hasilna teh nyaeta cek ayeuna malaikat aduh hanya hanya urang teh muka antina pertama kahiji kabuana pikeun ka beak ieu lembaran eueuh ngaran maneh pikeun ka kulkul bil cuman salah berarti malaikat bin maneh coba rek bener bin bulan mending kene dia malaikat tanpa penasaran bari mesti juga hatena. Masya Allah diyakini ratusan tahun rek jadi pecinta Allah, rek jadi hamba Allah. Saat ketika didatangkan malaikat bari buku boga catatan disebutkeun si amsalna manehnana eueuh kira-kira amang lamun kitu pingsan moal. Pingsan moal. Ieu mah carwa ka pingsan, tapi dibikinna jungkal tetep pingsan ge sarua mah. Wayana malaikat lah sancan hiber deui, sancan init deui, kesempatan can pugu datang 2 kali. Layangan deui malaikat lah. Bisi eta anu katucan, sok sing tartib, sok sing rapi, pangkelitikeun malaikat. Dua anu teu teliti tadi eta ngaran urang nyempil dirinya. Siap di malaikat teh hese gawe nu kieu mah moal jam-jam ditingali deui ku malaikat. Ditingali teh aya keneh mah. Begitu. Ya Ibnu Hasim, ya orang mengaku cinta Allah ternyata memang Anda itu tidak ada ngajung langsung pingsan. Masya Allah, luar biasa. Lalu kemudian ke malaikat ya dibugakeun lah kata ulama, dibugakeun nepikeun ka buga deui. Singkat cerita ditaroskeun naon maneh make ayeuna ngabuga kitu kaget teh kumaha teh kaget malaikat. Harapan urang aya di dinya, harapan urang aya tercatat sebagai pecinta Allah. Kunaon eta make urang make teh dicatet. Ceuk malaikat jawabanna kumaha? Ya makhluk, ya manusia. Aing lain teh nyaho bahwa maneh penting ibadah, ibadah bahwa maneh benar. Taat sujud ke Allah Subhanahu wa taala takorubna bener-bener. Ikhlas bahkan maneh. Cuman urang rek nyatetkeun ngaran maneh bin saha Allah langsung ngalarang. Seketika urang rek nyatetkeun amal maneh tiap hari. Nah, tiap hari oge Allah ngalarang ka urang. Ulah dicatet ngaran maneh teh kana buku eta. Ceuk eta Ibnu Hasim, ceuk ulama, naon alasanna eta malaikat pangna Allah ngalarang kitu? Coba hayang jelaskeun. Yeuh jelema, urang teh leunt teu nyaho. Sabenerna kalau meninggali urang sarua kasar kesamaan maneh jeung batur eueuh bedana jeung jelema-jelema dicatet. Ngan pedah kieu Allah ngalarang
ka kami ka urang ka aing eta nyatet maneh dina ieu tulisan teh sebab ceuk Allah hei malaikat mangkuluk eta ulah dicatat sebagai pecinta aing al sebabna lain sebab taat, lain sebab maksiat, tetapi manehnana nguruskeun diri sendiri, senang-senang ibadah sendiri, sementara anakna terlantar. Sementara tetanggana diantep. Jelema nu maksiat, nu butuh nasihat dibiarkan saja. Saha nu betul ibadah di dieu, raksa jaga, bucan bisa ngaraksa keluarga sorangan, cilaka mah. Wakas nunyaho riwayat menyatakan hadis Nabi penyesuaianana bari ayat Al-Qur'an panjangkeun lamun dibahas kitu mah di kaguruan sareng. Jelas lae salmar yuladu aliman jelema teu berilmu moal aya nu salamet sebab ketika lahir ke alam dunia jelema mah beda kabeh oge teu cara Kangjeng Nabi. Memang Kangjeng Nabi mah rasul tapi ketika Kangjeng Nabi dilahirkeun balik deui ka tadi geus lengkap jeung sifat geus disifatkan Kangjeng Nabi. Urang mah pan sifatan teh sifat tugelangan geus sagede mikara ieu karena aya sifat tugelangan. Jadi alim mah kan ayeuna. Kangjeng Nabi mah teu kudu nuntun, teu kudu ngaharepkeun, teu kudu budak-budak sifat alim. Sifat aya ilmu geus sideuk ti heula Kangjeng Nabi mah. Geus patonah ti heula. Patonah lebih ti alim. Amang bisa alim ieu lain tina patonah mah, tina proses belajar. Ustad ajengan bisa jadi alim lain tina patonah, tina proses. Oleh karena itu ketika teu ngaji rek saha wae geus haram jadah. Maka rek saha coba dijeritan sugan ka Allah Subhanahu wa taala masyaallah ibadah ribuan tahun mah boro-boro teu dilaksanakeun. Ya ulama ahli tasawuf getol ibadahna tapi teu dicatat sebagai hamba Allah, sebagai pecinta Allah. Nah maka kitu ngantep budakna manehna di kamar maca Quran, manehna di kamar tahajud tapi budakna dibonceng ku hati-hati parawan teh kurang kali parawan kampikeun hayam mah diteangan budak amang mah 17 tahun diantep keneh naon sababna pan hayam mah cenah aya usum da dibenci budak mah usum da dibenci tah kalau harap jadang bandung sakali-kali kudu galak saking kunyaan ieu teh dia masih kene ngaji rame ngaji rame aya kada angan berekeun kan hari mingguanana pangarsanya kalau bah mingguanan mah biasa we coba sekali-kali mingguanan teh lah di makana salah sahiji kudu anu beunghar sekali-kali beunghar dina setiap mingguanan coba 10.000 per amplop lah pinuh tah eta madrasah kan mulunan mulu amplop biasa cara kitu ya kitu bagian jometan mah ragem kamaotan tahlilan kana dieu mah mudah-mudahan urang sing istiqomah dina majelis taklim urang anu sok diselenggarakeun setiap minggu di mingguan ya iya kalau di tenaun di mingguan minggu ya oh pas eta mah jeung ngaran ya minggu aya di minggu ge nya mudah-mudahan makana pertama doakeun urang sing sehat dohir sidaran batin sing diistiqomahkeun rezekina sing ditambih lancar bari barokah ku Allah Subhanahu wa taala pada intina sang riwayat teh ngaji balah udah ieu mah pandain ngaji era ku bahasa lamun simpuring nyebutkeun ngaji naon sababna kitabna eueuh najan aya bari cantum bisa maca hiji mah geus kudu aya kasekuan urang diri urang maka sok sing dareureut sing deukeut tong boro-boro ngarti kana ilmuna tong boro-boro neangan ilmuna tong boro-boro hasil dina ilmuna kuningalina ku ngadatangan ngajan eueuh man urang datang ka imah kiai ieuna eueuh teu ngajamin teu jadi syarat datang ka imah kiai teh teu jadi syarat aya waalaikumsalam aduh nembe nya si akang lagi kaluar sauyos abdi mah manjaro hayang kaasupkeun jelema nu berkunjung ka kiai najan eueuh diukan tempat kiai tah naon sababna kiai mah setidakna mang tengah peuting teh lain ngadon ki hungkul aya maca Quran di jerona aya mutolaah kitab aya tafakur dan lain sebagainya jadi rahmat kan hayang gemling di mah dengan gomling mah ayo disco saminggu disco dangdut saminggu dangdut modar nu kitu mah tah ieu geus modar mah kan kabeh oge aya di anu geus pae mah pas ditanggung cuman coba sakali-kali gemling teh kitu tah begitu pae gemlingan deui kumaha hirup cek pae teh ganeng ke hirup seueun kitu patut teman kitu Masya Allah mudah-mudahan sih jadi bikin jelma soleh amin dibabarikeun urang rezeki antara sebagian tanda-tanda kiamat eta di mana tempat majelis taklim tempat pengajian kosong
jadi itu oke sarua mah jadi itu asalna 80 90 bahkan beraya apa abi beraya aki-abi mana bikin ka 100 kali itu nah aya nama Gusti ada 30 mang bari hampir kalau mana aki-aki untuk geus maraot mangena teh Gusti bikin kanu mau teh di kampung abdi mah dua kumpul salur teh dicanakan teh ya Allah dia masih usum nu maot nah sarua ada mulai perek nah selama masih kena anu ngajuru nu ngalahirkeun mah pasti anu maot itu cara si corona teh sing diangkat ku Allah Subhanahu wa taala kesempatan ieu abdi muarek nyarios teuing dan intina ngadoakeun we para kesepuhan intina dina ieu teh doakeun kesepuhan urang anu ngurus urang saha bae tokoh ti dieu rek eta ulama nan inti atau di bagian ti pemerintahan RT RW sadayana jeung jajaranana tokoh masyarakat lainna tokoh pemuda tokoh ayeuna pemuda-pemudi tokoh-tokoh naon bae lah tokoh bangunan tokoh itu sagala rupana Allah Subhanahu wa taala sing diistiqomahkeun dina kasayan da abdi teh sabenerna nama ngenalkeun diri lain orang Palabuhan sabenerna mah Palabuhan teh kabawa ku kolot lalaki hari asli mah di dieu tah lahir teh di Limus Tunggal ngaos ibtidah teh di Cijame almarhum maka geus ka dieu teh abdi wajib ka Cijame heula sebab abdi ibtidah tidinya ngaos mah ti dieu gaduh rerencangan Mang Deri Kiai Deri di dieu tah Ustaz Deri teh teh sateragan abdi ngaos bahkan eta terus diangkat guru abdi selama abdi kapupul loba sorogan di anjeunna mudah-mudahan ikut serta dalam doa tersebut mudah-mudahan dilebihkeun ka anjeunna jeung khususna guru-guru golongan di dieu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala diangkat derajat Allah Subhanahu wa taala hingga sampai wafatna nyanak iman sareng Islam aya disimpen di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi abdi teh orang dieu mang lahir ti dieu usia 5 tahun dicanak langsung ka ditu karena kapungkur ti dieu teh upami nama Abah Hafi nya. Abah Hafi luar biasa ajib Abah Hafi itu adalah kakekna ibu abdi upami telepat Abah Hafi teh masyhur nama ulama nu abdi dari tasawuf hingga sampai masjid nan ayeuna di lingkungan eta teh tahun setelah beberapa meninggal Abah kapungkur mah eta masjid teh rek disumbang ku teu kieu teh daek tapi ketika Abah mah nyuruh jalan sorangan hampir mah tara rincak jaga buku waktu eta kualitas mandian teh Abah Hafi nyata lingkungan teh makomna teh di Limus Tunggal paling pangkalan masjid tapi arana terus diteraskeun untuk para putu-putuna mudah-mudahan para putu-putuna dan sabab abdi keluarga video ku Allah Subhanahu wa taala sing istiqomahkeun samunya sing dijembarkeun sagala rupana milik rezekina atas sakitu nu hati atur ku abdi yang intina pada dasarna sohibul bet meureun ngonang ka urang ka dieu teh hiji di mana aya riungan diayatkeun meureun kieu rek di mana wae nu paling penting mah meureun munajat ngarikeun diri ka Allah Subhanahu wa taala terus aya sok aya di bahasa intik atas selebihnya nasihat sebab abdi nasihat mukmin jeung mukmin nu terbaik ketika bertemu ketika ketika jawab nu dibahas adalah nasihat yang nasihat sebab ulama agama di mana wae ka mana wae dalam kondisi apapun tetap beragama hidup beragama mati pun harus beragama hidup beragama mati pun beragama tong hirup beragama mati kafir naudzubillah subhanahu wa taala keur kondisi naon we tetep kudu beragama cicing di majlis talim anu beragama di WC aman tong anggap urang teu agama bawa agama ka WC asupkeun di maca di aku dubi kenapa amang ya kan doa WC hukut aku duh minal kubus wal naon mang rahasia jadi ngaran satu imam baina ayyun din wa awatinas tidak ada khola akan itu khola ayakula bismillah bismillah imam sampai imam ngalarang dilanjutkeun sebab eta kaituna termasuk pada bismillah maksudna kumaha ketika urang masuk ka WC muka acuh mang sebab mata biangna lain tempat eta WC di tempat eta kamar mandi eta sarang iblis sarang setan setan kepungkur lamun di sejarah setan minta kalau Subhanahu wa taala apartemen yang paling indah minta ke Allah mesti abdi kalau apartemen yang indah karena jodohnya itu dirinya eta apartemen terindah si setan iblis teh para jin anu kafir teh dirinya cicingna teh di WC saking lamun urang asup ka jero muka acuk ya muka acuknya teu maca bismillah maka mata kedua memandang kana orang si iblis tanpa dihalangi ku sakalain apapun bayangkeun amang minal kubus siwal khabais setan jin awe jin lelaki lamun amang asup ka WC muka baju sitaran yang teu baca bismillah maka di towel mah lamun geus nempon jelas seperti si amang piraku teh dikeluarga macan kitu makana rata-ratanya sok genah cicing di WC nya eta mang sing yakin ka Rasul coba bayangkeun nu bahaya mah awewe katakan sok usum ayeuna nya jelema kadang-kadang butuh kana rupiah masa Allah rupiah teh banyak kitu datangna ti dinya
ketika orang muka orat di WC teu maca bismillah, kedua mata iblis, kedua mata setan itu tanpa sekali apapun menghalangi langsung proskan orat orang. Kan bayangkeun lamun setan disempukan orat orang pirakeun dicabak-cabak kaca mati. Kan nyabak amang mah lain setan lalaki, setan awewe tetep. Makana sok rada genah geuningannya. Cincin. Da amang mah jigana betahan kana di WC daripada di masjid. Kan gitu mah. Bener tuh. Di WC mah boro-boro inget kan, boro-boro inget terkadang ka masjid, tapi di masjid kadang-kadang kayak ngisi di dieu. Sayang ngisi di kana luar. Padahal karek asa di WC mah asal hayang salat asa teu kitu. Nah itulah satu-satu tanda bahwa jelema hirupna eta dibatasi ku agama. Jadi sama rupna dikira kumpul ke bawah agama teh. Awis gitu bawah agama salah jadi bawah agama. Kurang jadi istri tidak bawah agama. Kan di aya lah mungkin salawatun we kabur urang sadaya sing ditambah-tambah urang anu pangantina sehingga sampai urang ibadahnya sesuai syarat rukun syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doakeun ieu sahibul ber, sahibul hajat, teu pantesna sahibul hajat, sebab dikeun loba pangabutuh mah ya. Kan sohib teh naon cenah dari kesempatan ini ya hajat pangabutuh hajat mah butuh di mana-mana oge jadi aya nu hajat nu butuh eta teh aman gitu mata kula disolon ka kana hungkul doakeun matak dihadiri ku kiai teh eta teh kitu para kiai teh abdi diosok di ulam matak memeh dahar abdi mah wajib kudu ngadoakeun heula sebab kita butuh doa makanya doakeun ieu manginten sakeluarga sadayana da teh masih kena patula patal masih pabau-bau senok bau naon lamun asal bau kelek lah itu dulur kuring teh dulur sim kuring we teh abah abdi teh baheula teh saha teh magnot ya magnot tah itu cuma not teh sebagian daripada cuma not itu mata kamu aya di dia itu bagian not dulur jeung urang teh gitu lah kadang-kadang dulur jeung abdi mudah-mudahan dari karun-karun abdi di dia sing dihampura ka Allah Subhanahu wa taala nalika aya kasalahanana mandeka tah aya dina rahmat Allah sing ditembakkan di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Doakeun di desa keluarga mun nyampak aya dina kakasaban anu kasabna kudu menurun sing gancang ditaekeun. Wasilahna pertama tadi tawasul atuan Syekh ku karomahna ku hijatna ku kebanggaan urang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kalihna meunang para putra-putrina lamun kek arek ukeun deui ayeuna meunang anu aya gulawet sing jadi jelema anu salehah sing dijadikeun jelema anu ahli ilmu dirikna keluargana imung jeung bapana sadayana ti dieu sing asup kana hamba Allah Subhanahu wa taala sehingga sampai ulah cilaka ku pola pikir ku perjalanan ku amal budak anu kasasar nu dididik makana ti dieu sanajan lain keluarga ti dieu keluarga sawe didik budak ka pasantren mun teu mampu urang pasikeun teu kudu jauh mah santren mah aya meuli ge anu gede terutama urang ngalapan ti itulah kana ulah minta hukum, ngajak mah hadirnya. Tah intina pada dasarna keluarga ti dieu, hadirna urang ti dieu teh butuhna ku eta doa. Sagala rupa anu dipenta dina kesempatan dieu ku Allah Subhanahu wa taala tong diisukan pageteun sing dikabul ayeuna keneh. Amin ya Allah. Amin. Sakitu nu kabihatur, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.